Di sini gunung, di sana gunung. Cakep. Di tengah-tengah Pulau Seribu. Ajar. Aing bingung, conat ge bingung. Ya. Maning siap aing diserbu. Ajar, Rod. Tenang kok. 1.000, 2.000. Cakep. Siang nyerbu. Kami kan nyerbu. Ayo. Mari lo. Dulu di sini tempat kami bermain, tempat kami ngojai, tempat kami berenang, tempat kami maling lauk, maling kalapa, ngusep belut, tempat kami bermain dari pagi sampai sore. Tapi sekarang habis semua sama pengusaha-pengusaha berduit. Apalah daya, kami cumalah orang pinggiran yang tertindas sama pengusaha. Ese sih, emang bener kubu tuh mah. Boy pijar nih, boy pijar nih, boy pijar, boy pijar nih, boy pijar. Woi, kau. Woi, kenal sih kau? Kajuluna kenaon ka sia? Kenaon sih ka dieu? Iya, sini sama sih. Tunduh ya mah tunduh. Udah ngopi ya mah ya. Tapi tong sia kunaon, suka-sukan gitu. Jadi buat tong sia. Kepo tuh sia. Beteng-beteng aing. Ah, penasaran aing naon sih? Ya be, boga hakana cicing-cicing bae, siang mah aing. Ih, aing geus nang timah aing nu menta. Lah, dikasih sih kok. Ih, ampun aing. Aduh, lengan aing nyeri keneh bae kamari aing yo. Sial jasa indek ngahajar kokoh malah kena bibir Harun. Nya bibir gararing kitu deui. Seukeut ka leungeun aing tuh mari pareuri. Ih, aing mah parah. Tapi bisa kunaon? Mani jeding gitu. Kamari, orang tawuran teh ya, aing katabrak ku boy bijar. Lah, tinjuanna kan biasa kok. Aing boga tundun yo. Aing dek nyekokan conat yo. Teu kudu make minuman nyekokannya nama. Nya nama make tundunnya mabok. Aing sebenarnya kesal kasih kok. Sel kunaon sia ka aing? Aing mah kamari ge niat ngabela sia. Urusan si jeung boy. Kunaon aing jadi korban kahajar kieu. Atuh pan aing ge ngagebugan itu conat. Diluluhan ku aing. Berarti pihaknya jadi korban. Atuh kuduna mah aya. Wah, aman gitu. Oh, nam adil tenan naon bibir aing jeding ge. Pokona ka pangiboy aing mah urusanna lain deui aya nama ye. Pan sia nu ngadat ka boy, aing nu ngadat mah kuduna kahajar. Atuh kaduaan. Iya. Kaduaan rombonganna. Conat bangsa ngadat ka sia mah. Ah, tengaruh aing mah. Kedian aing adat mah jeung ge. Jangan conat teh lain ah. Cicing di mana tak bebeungeut na ya. Tapi biasana mah nyang cicingna di luhur got sih. Nya awakna ge kos tikus got. Terus kumaha ya? Rantean budak. Orang siaran bae yuk. Ayo, Dendam biasa kita kan ngorana boy bijar. yakin sia. Sayur pun bola mah. Ayo jadikeun lah. Geus tanggung kesel loh. Ayo. Ayo. Aduh. Dari awak ayo gara-gara kemarin tawuran nih. Boy bijar nih, boy bijar nih, boy bijar, boy bijar nih, boy bijar. Boy bijar nih, boy bijar nih, boy bijar. Ayo boy bijar ya. Boy, Boy bijar nih, boy bijar nih, boy bijar. Nat. Kenaon sih dinya? Beneran boy yo. Aing kapanggil sia. Boy. Orang bahas dendam nu kamari boy. Aing duluan ku kokoh yo. Tuh, cakeng aing warna biru yo. Pareureuss awak aing nyarari awak segala yo.
Siapa takut? Kebeneran aing kenalan sia. Ya, aing mau vitamin jang sia ya. Ame sia kedua ulah kalulu, ame kuat. Enggak ngapange pasti tosa perut orangnya. Mau barang bagus, boy. Sengaja ya aing mau tunhe jang sia. Nah, kita tunhe. Tunhe naon tunhe? Tundun hejo. Oh, iya tunhe. Tundun rambutan jatake gandaria. Harun jeung kokoh anakna paburia. Pan sia malah juta serius gitu. Hayang bung sia ya. Ayo geus gelar lah. Itu mah lo ngapangi boy. Ih, kaceng mah. Masa diluluhan kok yang banget pagi mah. Saya aing bilang mau jeding kieu. Gerakan itu, makin ulah lales. Mantap kan, ho? Tolak jeung siki-sikin aing mah. Ayo rakus. Boy, lamun mantep ya. Tunhe doronganna pake kejo. Saya mah. Jorok. Ih, jorok. Masa ngena. Gila. Masa kos kieu dorongan jeung kejo kumaha bae sia kos kokos ya. Sampai tetep ya kata naga. Emang kudu nyaran barang heula ieu, kok ieu. Pasti dendam bae sia. Kita mobil bakar ulah di bawah. Omen, siapa yang saya nyawa beren leungeun aing mah leutik, moal puas aing mah ngagebugan ku leungeun Terus mah. dia di naon keut? Kita kan ka beungeut. Gedigeun. Tapi bangsana congak ieu dendam ka sia. Oh iya. Saya kudu mau barang sia. Cukup tuh. Cukup. Sangat leutik ieu. Atuh timang hidugeun deh. Oh. Ayo. Tunggu boy. Hei, boy. Jadi mah ieu urang. Ih, atuh jadi. Aing geus ngala ieu hese-hese yang ngala tunhe jang sia. Aing pokoknya dendam bae teh ka budak duaan. Namun kapangi sadia aja sakuat tenaga tah. Kokoh jeung sakarang ngaranna poe aing rada bureng teh budak teh ngaranna. Deket-deket tahu bau ngomongna bau. Pakai masker. Sia lamun deuk ngahajar ulah padu-padu wae, jele-jele heula. Pokoknya kokoh jeung Harun kudu beunang kuing teh jeger-jeger. Eta Harun sia ulah diajar bibirna. Emang kunaon, boy? Bibirna sareukeut leungeun aing gitu. Kamari ngahajar nyana. Pecah-pecah kitu nyerteknya. Buset, ketana galangan empang. Bibir lagi tulas tulangan. Buset, bibir tulangan. Lalu iya mana tawes. Aduh, kok ada tawuran mengekir sih, boy. Aduh, saya sih ngajak seri wae lah. Run. Padahal lamun sia tawuran, sia teu nya. Tenang. Jeuleuk ku sia. Keleng teuing boy, pokona mah. Saya saing. Oh, dendam pribadi kosna yo. Sia dek nyerang budak sia tuh. Mabokna para amat kuat moal sia. Tenang, boy, kuat aing mah. Ngaco. Lain yang mesin kaluluh doang sia. Ayeuna balas dendam, moal teh kaluluh deui aing. Pokoknya orang ganyang hiji-hiji ya. Lain ganyang-ganyang lu hiji duaan. Ana kumaha yo? Urang serang bae ka tongkronganna. Ulah kudu nyerang ka tongkrongan. Aing nu di dieu. Kami yo nyamperkeun. Aing boga pantun jeung sia yo. Wuk, kejo ketan, wani ngadeketan. Ako? Perukutut don jambu. Kadieu siang ninju. Waduh. Wah. Balas kok. Tenang, dibales kok aing. Buah jeruk, buah delima. Cakep. Mantap. Mampus siapa nama? Tulisan buruk jangan dihina. Pantun lagi gitu jasa. Noble. Di sini gunung, di sana gunung. Cakep. Di tengah-tengah pulau seribu. Ajar. Aing bingung, conat ge bingung. Maning siak wae diserbu. Ajaron. Tenang kok. 1000, 2000. Cakep. Sia nyerbu. Kami kan nyerbu. Hayo. Wani lo. Hoi, jadi sia. Kok lawan aku kok, kamu kok. Iya, sia. Hoi.
Woi. Aduh tuh kok. Woi. Woi, apa aja? Woi. Woi, woi, woi. Mana itu? Batu kerja sih. Woi, tunggu. Siapa yang ngejengnya? Lanjut.